Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng tepang sareng simkuring sabaraha kancak resepina sonten ieu dina acara naon ngabuburit? Ngabuburit. Masih dina acara kataji yang artinya naon cing? Ayo ngajaga seni Sunda jeung budayana. Tah, lamun teu urang geus saha. Tak gitu alhamdulillah atur jeung tepang paling simkuring sabaraha kancak di wargi bentar oge nya. Beres nyangakeun dina perantawisan salah sawios seni calung. Sup ada senyang kalau ngana bagus orang kan mohon ngejaga budaya terusaikan seni Sunda. Nah, siap. Yuk orang bagaikan para mitra sadaya orang sanggakan wae di simpulis para kancati bentar bergesan yuk. Ayeuna duka ku
ngolean kawangi. Ah, warna rahasia bulan lu, ya ayo. Kurang gitu nak Agus, iya mana cina kurang gitu nak. Tak. Orang Banjaran, terus. Khususnya anu ayah di payunan ibu sewang-sewangan eta ngakeun calu beta dina impian teu boleh datang dina lamunan teu boleh ngalangkang jumujuna di piji da ayana duka di mana kalakon nuk kalakon alah nanutukul kari hari cerita ayana duka di mana di jujur lain ngimpi pelop hamana nasa ngimpi alah aturan wilujeng santen wilujeng wayah gilah ya buat seluruh para pemirsa dan wayah di bumi sewang-sewangan tak kaler idul kulon ngetan wilujeng sasi saum mudah-mudahan dina saum ieu sing nyenak berkah tahan sing hancar seberlayang halangan harungan itu si datang iya nya aduh naon kekerepekan ya gitu ulah sok sanajan anu di bumi nya kitu teh nya kan wae urang mah sanajan cok hese masih bisa dipuluh masih bisa disopat cing urang kan ieu kumaha ieu mah rek nyapan sagara bae ka ngewe hari itu kudu amin kudu bebeja nincar di koto hah syukur hari ini bisa salah lain kudu naon bisa ngambek duluan aja naon duh mohon dah gitu cincok benar cincok tak taruh sih oh cing kuma bener zaman milenial alat jadi gila mimpi kudu amin kalah kudu meja gila. Gimana nak? Yuk, sudah suka rusak di bahasa Sunda. Rusak. Rusak. Benar, tapi tapi benar. Tapi tahu, nah, ayah.
Bukan kan karuasa. Ya. Jangan emosi. Yang ngomong bahasa kan cuci-cuci kerem. Naon? Ayo mau deh kira lain pun. Lain pun kita. Ayo kira lain pun kita. Copres amu. Jadi, mimpi kudu awit ngalah kudu beja. Ya. Ya. Kayaknya ngamak-ngamakan si Saung Teh. Itu marah. Amat. Kayak jaga hati. Tapi pada ada naro sama ade. Ayo ade puasa. Nyusok. Itu. Apa ngomong-ngomong puasa? Urang kan uling ka Braga. Nah, itu si Gasa Pati si Ade. Di mana? Di warung. Aduh. Iya. Mah. Apa luar di bulan puasa mah urang sengtikeuna urang kudu boga hati anu bersih. Iya. Leres. Mohon. Anu sampurna ulah ka bawah ka sakabak-abak teh apa kabawa. Taruh si hiji cing so. Itu orang bapak. Jadi yang nama orang mah itu hitungan ibu yang mau berkaluasa. Leres. Perlindungan waktu. Bisa joget boleh gak? Joget. Joget maksudnya orang itu tukangnya. Bisa joget cuma joget. Lagu dangdut ya pokoknya. Jadi Ayo si nyebut ngomong-ngomong nyocal. Wah, kenapa? Siapa pun tak. Ini
bener. Ayo kieu mah naon? Monyet. Monyet. Ei, jeung ngomong naon? Menyok. Pacar ku memang ngekat. Itu naon? Siap ngaku nyukin kakak, abi rek narus. Lamun kakak, namanya ngawartosannya contoh yang sadayana. Terus. Lamun ke sahur, omong kak kudu ngosok paos. Kakak lah hewas. Uratna di benang. Ai mane ka mana heula atuh? Mimin teh jadi ka. Mimin ya kayu. Ai ka teluk adawa kalihan nang ditahan ya ka teluk anu dilepasin abdi di beubeuteun. Tahan lungkul. Nya. Tapi ieu dilepaskeun abdi ka dieu ka teluk anu nang di beubeut. Mamon mewat. Kumaha mun mewat abdi? Thank you.
Mana mana jaringan teman nangau aduh. Mendengeng. Mendengeng. Kumargi urang jeung dari Sunapan. Mun aya pariwara anu bari galagung, geus eta ulah warak ka mamana, masih dina acara ka taji. Acara kata ji apa sih disarankan oke di calon bentar Res. Masih jarangan di sonten ieu nya alhamdulillah masih semangat gitu puasanya masih semangat heh mana masih semangat alhamdulillah kata ji terus nah kata jong ya aduh kata kurang naon naon Thank you.
ada pikiran asa rindu daru masa HTT jadi kaduyung kumoja Apa?
lamun temen lu ngomong boga. Ya, sekalian puasa kelihatan. Tuh, niatnya tuh
Pak, nawa itu sarung mabodin anak dai pada sari Ramadoni hadi sarani. Hei Roma Irama. Roma Dona. Kakak, ya Om Dona. Kakak ceuli eta mun di mana? Roma. Ramadona di Roma Irama jauh. Maklum bulan puasa mah.
Bener. Banyak banget. Kurang kan bahala boga TV dapat kelas ini. Nah, gitu ini. Kemarin aku mau. Sultan. Mana Sultan melotot kita selim. Sultan mari Sultan. Sultan anu aya hidangan kue caetan. Ya, ngomong-ngomong mah tadi hijrah, hijrah naon teh? Mana teh kudu apa heula tuh? Hijrah-hijrah teh. Ai batu ngan ka haji teh ngan naik kana kapal. Ai mana naik naon? Kana onta. Aja di Bandung onta itu. Tak bukan bapak tong percaya, terus tak gitu, kan? Ganti, ganti ya, alokna ganti ya. Masih ada dalam lagu. Dalam lagu. Alokna naon? Alokna anu genangin apa? Ayah ini lagu anjin apa lagu? Kalangkang. Kalangkang apa? Nunggu hiri. Ayah lepang dia begini teh. Emang cara ulang mah tak data lah. Kolaborasi. Lain seksual. Pelecehan karya. Seksopot. Kita main cerkan Bang Ned. Apa Bang Ned? Apa? Tulang ojek. Nanti cari kerupuk. Bun ayah. Berat. Berat. Cik saya akan coba. Iya, pokoknya mah mun aya ojek kaliwat
geli sok aya nu bakal. Urang ka mamana masih dina acara ka tadi. Insyaallah bade pariwara salatos dirajang. Oke, ka tadi. Budaya ngajaga seni sudah aduh masih disalengan sendiri sabra kanca masih dicalung bentar anu kararasep tuh edas mun anu kararasep tahun 80 di saha oh di lawang lawang mana anu di tiung sanes oh sanes di mana oke. Okay. Ah gitu urang memang sadayana bagi sadayana khususna anu nuju manco di payudeun televisi sewang-sewangan. Wilujeng wayah kieu. Aduh, aduh. Ya, urang sakeun ah urang ngalagola, mohon bade salam ngalawang atanapi magus. Nah, siap. Aya salam ngalawang, nuhun urang sangakeun ti masih dijagrengan calon bentar ya. Oke simkuring Dede Herlino. Kan? Ai. Oke, mangga warga. Aya tepang salam ngalawang. Yo. Salam cinta.
yang tepang nota masih disarankan di calon bentar lagi disarankan di acara kata ji ngajaga budaya ngajaga seni Sunda. Alah, Gusti, ya. Sabang segala rupa ge buku doa. Nah, lamun lain ku ahlina bisa. Duh, bahasa ieu kan? Bahasa eta bahasa naon ya, Nak? Mohon kirap teuing. Oh. Kewe diajar teuing ya. Tidak, kitu dah. Rajada. Rajada batu. Ahlina bener kudu ahlina. Jadi segala pake ya urang be hiji kudu berarti, mohon dua kudu aya kadae, dan tilu kudu naik berkarya. Ali ngomong ngagus bener mah. Terus ali salat anu bener. Nah, dina bulan puasa ieu mah, ngomong urang kudu mareno sedekah. Ya jape hukum. Apa? Ki Joko Bodo sang mau jajap mana sih?
Jajap ke mana Joko Bodo? Ke haji kan Jo. Ke haji dek naon? Ya saya nyembuhin. Jadi di Arafah yo panas lagi 700 celcius. Woi, kerajaan. Beja. Beja cek dina YouTube yo. Beja. Dina YouTube pada harganya cina asinnya tuh tuh digoreng gitu. Itu nggak jalan luhur batu. Asap. 5 menit oke. Asap. Asap. Satuan naon satuan? Binatang.
Mulai kaberesan nih karena binatang geus atoh geus naon ah lieur. Namung si kasimut, si kasimut. Iya. Tah kitu bener. Karesan mohon waktosnya ai sonona mah sono urang teh. Heeh, jalaran waktos parantos teu naon teu nyekapan. Nyaan sakadap deui panjenengan urang mudah-mudahan bagi kamu. Tah kitu tatahar kamu nyiapkeun kanggo takjil. Panginten mohon urang tutup wae ku lagu. Takjil singkatan. Singkatan. Bis kota. Gitu. Ya. Mun panginten sakitu kebatur urang bungas wae karesan aya hiji lagu mohon bagus lah. Ya, aya penutup di simpuling sabaraha kanca masih dina acara Ka Taji ngajaga budaya, ngajaga seni Sunda. Yo, beta. Ujangnya